Dina hiji wengi di sasih Rajab Allah nyauran Nabi Muhammad kanggo narima wahyu sholat sadinten sawengi 17 rakaat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha subuh 2 rakaat lohor asar 4 maghrib 3 isya 4 kade ulah ilah kaping 27 dina sasih Rajab urang eling eta poe Isra Mi'raj urang eling eta poe Isra Mi'raj dina hiji wengi di sasih Rajab Allah nyauran Nabi Muhammad kanggo narima wahyu sholat sadinten sawengi 17 rakaat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha subuh 2 rakaat lohor asar 4 maghrib 3 isya 4 kade ulah ilah kaping 27 dina sasih Rajab urang eling eta poe Isra Mi'raj urang eling eta poe Isra Mi'raj dina hiji wengi di sasih Rajab Allah nyauran Nabi Muhammad kanggo narima wahyu sholat sadinten sawengi 17 rakaat di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha subuh 2 rakaat lohor asar 4 maghrib 3 isya 4 kade ulah ilah kaping 27 dina sasih Rajab urang eling eta poe Isra
Isra Mi'raj urang mi ening eta poe Isra Mi'raj